Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Alhamdulillahilladzi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitaufiqihi wa hidayatihi yartaji'ud dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka mir rasulin illa liyuta'a bi idznillah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itsu liutamima ma kana. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Allahumma sholli ala Muhammad. Teu nyangka di Bali teh loba orang Sunda. Saya mah tengah asa di Bali, pentingnya asa di soreang we. Aslina wani diriungkeun. Sugan teh moal pikieun asa teh ka Bali, hareudangna sarua. Ngomongna eueuh nu ngomong Bali. Makanya pepatah mengatakan di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Qadarullah, daun lagrag hiji tina hiji tangka nu leubeut ku daun yang lebat dengan daun satu pohon. Ketika ada satu daun jatuh, Allah tahu kering dan basahnya. Tak menyangka saya malam ini ada di komunitas Sunda. Sunda teh susunan dasar nya. Nah hiji moal pahili papisah moal jadi dua. Allahu Akbar. Kudu ngawarnaan. Mun hirup tong kagok tapi tong ngagokan. Teu naon singan. Teu aya nu anyar, aya nu anyar. Teu naon tapi teu naon ngan yakin moal naon-naon. Mata ka mana we kudu mawa akhlak. Kamari abdi ka Batam, orang Sunda di ditu ge. Nah ieu Sunda ieu rajin pisan nyeun jelema. Saya selalu statistik. Sabaraha tahun Kang di Bali? Nu 12 tahun, nu 20 tahun. Budak nu sabaraha opat. Kitu we gawena teh. Jika ustad usaha tara anak deres. Da gawena di sasarung sakali nangtung ngaburusut. Alhamdulillah nuhun diulang ka Bali ya. Bali nu Allah, Bandung nu Allah, Mekah nu Allah, Madinah nu Allah. Doakeun nu hadir wengi ieu sing umroh tahun ayeuna amin. Teu aya nu teu mungkin. Abdi wae teu ngimpi-ngimpi bakal ka Bali. Penting ieu qadarullah. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Mun Allah geus berkehendak, saha nu rek ngahalangan. La mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jad minkal jad. Cunuk waktu ningang pangsa, takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Nya, jual ngariung kieu. Ye, ngariungkeun jelema teh pagawean enteng, gampang keneh ngariungkeun korong. Sok nu ngorong mah sok diriungkeun heula tara langsung dipiceun nya. Sok ngaku lah. Sok mun ngorong mah kabeh ge pake wirid heula, subhanallah. Jeung sajorok-jorokna nu sok ngorong pasti nyimpen korong mah apik mun dari kolong meja, teh sarua sararea ge, rek pejabat rek rakyat. Tawa di kolong kursi. Matak mun orang Sunda nu aya di Bali teu duduluran, teu ngariung, teu boga bamus, aduh sing era ku kaleng hongguan. Kaleng hongguan ge sataun sakali masuk ngariung jeung monde jeung salakina. Anakna teh lain 2, 3 jeung nisin. Bibi-bibina susu capnona teh era ku kaleng orang Sunda. Cik ngariung atuh. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpullah dalam satu frekuensi seperti ini, nanti Allah bahagiakan. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyumlah. Saat tersenyum, Allah bahagiakan. Riweuh orang Sunda nu aya di Bali mah, kumaha riweuhna Ustaz? Hayang seuri wae neng arisan cair. Leung mun nomerna deet, mun jauh rek baru susah umur-umur. Bang kenu we batur mah geus boga bang naon, ieu mah karek boga bang kenu we. Rek kitu wae hirup teh. Untung diutus Rasul. Rasul ngajarkeun nu tadi ceuk Pak MC. Ceuk Pak Bamus. Kahadean
teh nu paling sakti di dunia teh ngaran makhlukna kahadean. Abdi orang Garut Pak, di Samarang. Mun balik ka lembur aya nagreg eta teh gunung dikerok ku beko mah. Pake tatarucingan ka santri. Cik, bro, tete, bray. Nu pangkuatna di dunya naon? Gunung, tong disalahkeun, bising bener, tapi yang lain eta dimaksud sakuat-kuatna gunung eleh ku beko. Berarti nu kuat mah besi. Al-Hadid aya suratna, surat besi. Tapi sajago-jagona besi keur melak cangkeng, ningali seuneu mah melondoy bray. Cenah ka seuneu mah. Ku seuneu mah dibentuk atuh jadi bedog, jadi kampak, jadi samurai. Berarti seuneu nu jago, si jago merah melalap Jakarta kalah. Sajago-jagona seuneu elehna kunaon tah? Ku cai mamang Aceh ge diletak. Pemutihan, awas di deket pantai tong maksiat yang diletak ku cai. Berarti cai nu jago, tapi sajago-jagona cai elehna ku angin. Kuluna cai teh turuna kalau hujan tuh besar, tapi dipecahkan sama angin. Maka hati-hati dengan angin kalau sudah berkolaborasi dengan cai jadi tsunami. Yang rata-rata badai mah ngaranna awewe. Di Amerika ada Rita, ada Karenina. Kenapa perempuan diibaratkan badai? Kadang perempuan jadi badai rumah tangga. Ya. Tapi sajago-jagona angin elehna ku saha cik? Ku tukang sate. Kita gawe ngasakeun sate arulin wae sia teh. Nepi ka asak sate. Mentak sok aya sate babadug kana mobil. Bau sate dibawa ku angin. Sajago-jagona jelema. Nah, tukang sate teh jelema. Elehna ku naon? Ku tunduh, Bro. Tah rek dicirian teh ngajina rek ngaji naon ya? Jauh-jauh ti Bandung ka dia di Onang rek naon ya? Rek ngaji brut. Hahaha popotoan. Teu bosen ti orok dipopotok. Anyar ngajuru foto akte dipoto, KTP dipoto, surat nikah dipoto, ayeuna dipoto keur Yasin ayeuna. Teu naon sih kan? Mun teh nyaho tong nyanyahoanan. Komo ibu-ibu mun dipoto teh ngelel. Naon dagang letah online? Dengelel hungkul dengdek. Harap dimaklumi, harap arif dan bijaksana. Kalau ibu-ibu berfoto miring kepalanya itu teh sing yakin, sing ngarti perempuan teh butuh sandaran. Tapi Bu, kalau sudah tidak ada tempat untuk bersandar berupa bahu, masih luas bumi untuk bersujud. Berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Tulis jang quotes by Ustaz Ee. Berarti jelema nu jago eleh ku tunduh mah. Aslina aderei pernah ngilu kajian melendoy bray. Ku tunduh mah ningali ustad antara ada dan tiada. Komo di kipasan ge mah tunduh ngajen. Nepi ka nyerep kana kerah. Nya da molor ngacai. Oh rek ngaji brut rek ngaji her. Ukur ngaji jerig muru Ustad Epi keur aya di Bali ramena Instagram. Loba nu apaleun ka Al Makmur keren. Awas. Ieu makmur ngaranna kudu makmur. Ulang ngaran hungkul. Loba nu ngamakmurkeun masjid tapi teu saeutik nu makmur di masjid. Kumaha makmur di masjid sugan teh salat ngiring ngecas. Ngecas yang syariah. Masih mensok ngesian kenceleng ngilu kiih ka masjid teh. Da di terminal mah geus 2000. Ngising 3000. Mun kiih jeung ngising teh goceng. Kemarin ngising hungkul angger itu lagi nama 5.000. Nah saya dan ngising mah pasti kiih cenah apaleun. Faina tadhabun rekamarana ieu. Awas masjid ukur ngaran Al Makmur ai subuh pinuh ku angin. Pemainna ngan 2 jajar, 2 dijajar-jajar. Dari senior hungkul. Pemain lama. Cik adan subuh teh ku budak ngora. Ganti atuh nuansa teh. Ame semangat nu ka masjid teh adan ku aki-aki. Allahu Akbar. Allahu Somad dan geus pieu. Aing mah ngagajlig lirikna Ulah sampai kejadian di Bali mah ngerakeun Islam naon eta. Aya nu panjang napas pohoan. Asyhadu an la ilaha illallah wa akbar. Nah
adan teh ponok-ponok teuing. Ruaseun nu adan. Tenggelam dalam nada. Alah. Ye. Nu pangkuatna di dunya mah jelema, tapi jelema eleh ku tunduh. Matak hati-hati mun geus tunduh, slipkeun moal alright, sarekeun moal balik. Di jalan tol ge tunduh. Aya tulisan kalau ngantuk tidur dulu ngalenyap nabrak. Geus tunduh mah sarekeun we. Ya, tapi rek sarena Islam aya carana, Pak. Make doa wudu heula, sunnah mah nyusun ngeunah. Wudu wajibna keur salat, sunnahna keur sare. Rek sapatemon mau berhubungan suami istri wudu heula. Ame budakna teu baong, tah kapanggih we. Mun urang boga budak baong, seuseuh teh beungeut. Nyieuna wudu heula teh. Rurusuhan ka mana tuh gaya? Kalem we. Balem bawa kalem. Jempling jempet tapi eling. Karena bisa jadi itu tidur terakhir, tergambar dari bacaan tidur. Bismikallahumma ahya wa bismika. Teh maulid teh keur ngajarkeun eta. Rasul diutus teh keur naon? Keur ngajarkeun nu kararitu, tong dianggap enteng. Saya suka terlibat di pemerintahan Bandung, Jawa Barat. Mun audisi pemimpin, Ustaz Epi nanyana sok aneh-aneh ka calon pemimpin nu rek naik teh. Cik cenah Ustaz, pertanyaan ti Ustaz naon ya? Keur balon bakal calon. Sok ditanya teh nyeleneh-nyeleneh, apa tuh doa asup ka WC? Loba sia pejabat tak apa doa asup ka WC, palingan mimpinna jiga toilet atuh. Kabeureuyan mah tara ku cucuk muning ku tulang pedas. Kamari saja jeung RK Ridwan Kamil. Ya. Awas kabeureuyan mah ku cucuk muning lain ku tulang pedas, ku anu leutik. Bahaya. Islam selamat, iman aman, kunaon diutus Rasul, wa ma arsana kami rasulin illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsana kami rasulin di ayat nu lain illa liyuta'a bi idnillah. Diutusna Rasul teh keur mikanyaah ka saha wae nu aya hareupeun. Nanya ka nu ngewa, mere ka nu koret sanggup teu ti nu muludan ayeuna. Hayu urang mah aya nu ngewa, pika ngewa deui jadi lemur baeud atuh. Jadi lemur jamadun. Aya Rasul pas ka masjid di Ciduhan, Malik Ciduhan teh. Tah ning apa? Tareh nu eta. Tah mun urang iman ka Rasulullah ku peringatan Hari Besar Islam PHBI cik amanah naon. Tadi betul, jangan seremonial saja. Sami'na wa atona, tiap menang emu amalkeun. Dan di dunia mah moal salilana. Minaz zulumati ilan nur tadi cek ayatna, dikaluarkeun ti nu poek kanu caang, lamun amal goreng kuburan teh poek. Teu percaya sok ke maot isukan perwakilan. Kelaporkeun bener poek. Moal caang lamun urang sok maca Quran, urang sok silaturahmi, tong ukur ngariung di Bali, di kuburan ge ku Allah diriungkeun deui anu kesepian tapi sarua amal. Aslina saya hafal tina hadis Rasulullah. Kita sih ditanyakeun jalma anu saprekuensi amanah keur hirup teh. Situ geus maot can ya Allah. Geus belah mana? Silih anjangan we biasa. Maka aina mutahabuna bi ruhillah, mana baheula nu silih pikanyaah dasarna ruh kami al-Islam bukan kesukuan. Anu ti Garut, anu ti Cianjur, anu ti Jumbrung tadi dipoto. Naon ieu parinah ka Bali, Bandung geus heureun. Lain Ustaz hijrah we da aya ayatna hijrah mah mere kauntungan. Rasul teu betah di Mekah pindah ka Madinah teh keur dakwah. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Tok jadikeun moto Bamus Sunda di Bali. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi, satu bersatu bersaudara, ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua, biar Bamus Sunda di Bali berkembang biak dan berkembang baik. Setuju? Naon we tema naon? Komo ngaji supaya ngahiji, lain ngaos mah kenapa ngaos? Kahartos kana dahareun jeung artos. Sabarahanya cenah mun ngundang Ustaz Epi ka Bali betriweuh atuh. Song-song we. Aya mah tong bicara amplop jeung urang mah bala. Ustaz Epi mah teu butuh amplop, eusin. Rek kitu wae hirup teh. Teu meunang ngajual ayat ku harga nu saeutik, mantap ustaz teh bayar sing mahal. Ngahina agama. Nya tong riweuh. Ninja Hattori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. CATUR catur cik atuh tertib ulah riweuh. Fa aina tadhabun pertanyaan rek kamarana ieu. Ider-ideran jauh kieu.
lamun teu boga amal soleh, gunung eleh ku besi, besi eleh ku seuneu eleh ku cai, cai eleh ku angin, angin eleh ku jelema, jelema eleh ku tunduh, tunduh eleh ku sare, sare eleh ku maot. Berarti numpang jagona mah maot. Kulluman alaiha fan, kabeh bakal binasa. Kullu ajalli musamma, kabeh aya masa kadaluarsa jeung expire-na. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ta eta nu moal kajawab mah. Kapan, di mana, sedang apa? Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Maka di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Sok jarian amal soleh. Kunaon mun salat wajib, mun salat sunah kudu pindah biar bumi menjadi saksi atas pengabdian kita kepada Ilahi dimanapun kita berada. Maka yang panjang umur para rezeki. Man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa ayyun sa'alahu fi asari falyasirahimah. Kudu kieu, kudu loba ruang riung dina raang bari reang da sagedeung deui di ruang. Awas, da ukur ngariung mah korong ge ngariung. Ukur ngariung mah uyah ge ngariung, sireum ge ngariung. Ngan ngariung rek dibawa ka mana? Nu gapleh ge ngariung. Tapi silih ancam paehan sakuai, paehan sakuai. Nya jika nu catur hakan sakuai. Tang ngariung kieu mah satu bersatu bersaudara satu frekuensi. Karena ada ayatnya di Al-Baqarah. Wattaku, takutlah yauma, kepada satu hari lataji, yang dimana hari itu nafsun an nafsin, satu sama lain tidak bisa saling mempengaruhi. Seperti Ibrahim tu bisa nulungan bapana Azar, Nuh tu bisa nulungan anakna Kan'an, Lut tu bisa nulungan pamajikana, terus Asia tu bisa nulungan salakina. Awas, ukur sadapur, saseumur, sakasur, salembur, sagubernur, tapi di akhirat tu sajalur gara-gara tu akur. Maka kitab Islam namanya Al-Quran, Al-Quran tong pasea. Hayang maot keur pasea, 3 doma kalakuan teh. Keur kurban kamari mencit di dia, dipencit, baturana dipencit, anu can dipencit mah diadu, tanu we. Baturana geus ngagala lenceng, sia teh mah diadu we. Nu leuwih cileupeng lain diadu, ngamulan bawa jalu. Berarti doma LGBT eta. Rek kitu wae. Urang mah jelema diutus Rasul teh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa Muhammad Rasulullah SAW masih disebut namanya, punya kebaikan, dan itu yang akan mengabadikan walaupun sudah wafat. Maka wajib mengingat kenapa Rasul diutus. Punten muludan maulid kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu bersih. Rasul pun bayi dulu tah. Mun muludan mah lain memperingati Nabi, tapi memperingati kelahiran Muhammad yang belum jadi Nabi. Tapi jasana gede pisan. Diutus kenaon rahmatan lil alamin. Ka mana? Lain ka jelema hungkul. Ka sasatoan ge Nabi mah nya ah. Ayo urang mah kumaha ngaku umat Rasul ti kapungkur, aya cucunguk ngaliwat ditangkarakeun. Eueuh gawe peda ngaganggu na salat. Cucunguk ngaliwat, awas nya. Setan mah entrep kanu naon we. Keur salat numpang kanu cucunguk. Mun sujud can init keneh ku aing tangkarakeun. Bener teh init sujud tangkarakeun. Eta salat bibir rame hate jempe otak pre, tapi ningalikeun eta we. Cucunguk kikituan. Mikirna ulah nepi ka cucunguk. Cucunguk teh boga keluarga. Boga anak, boga salaki. Kumaha mun rek ngajemput anakna sakola. Sementara kurang dianiaya. Daek boga pamajikan ditangkarakeun cucunguk. Sampai anakna di sekolahan ngobrol jeung satpamna cucunguk. Kamananya si mama? Di sisi lain indungna keur terdolimi nangkarak dina sajadah urang bari keur salat masih bisa maksiat. Matak Islam atau weksa api teliti tidak bisa kita menzalimi diri apalagi menzalimi orang lain. Ini haram tu zulman kata Allah. Matak saya pergi ke Bali itu kearifannya luar biasa. Sopan orang Bali mah, tangkalnya di sampingan. Cik aya orang Islam atuh. Diajar arif mah ke orang Bali. Bener, ini masalah kearifan. Da puncak ilmu mah arif jeung bijaksana. Nah ini ngaku orang Islam tiba baheula, kiih di mana wae. Tangkal di kiihan moal ngalawan moal. Tapi pikiran eta nu hanapeun tangkal saha? Aya liang sireum. Liang jangkrik, kumaha mun keur hajat ngawinkeun anakna. Pangantena palid. Jupa-jupana bahe. Wedding organizer-na hancur. Hajatna baru hangseur.
Ya teh aya ayatna mah tak kudu ngaji ge walaisal insan ila masa'a hayang dikitukeun ke di akhirat. Karena pernah Nabi Sulaiman keur ngabrieul jeung pasukanana dicegat ku sireum pidato da Sulaiman mengartian bahasa sato. Awas malingir Sulaiman rek ngaliwat bisa anu katincah. Itu masalah kearifan. Matak sok rek cicing di mana wae ge. Nu penting saroleh. Karena bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Di mana Ustaz dalilna surat 2 hiji Al-Anbiya 105. Maka di Bandung aya kajian gapleh, gaul tapi soleh, teu kudu pinter. Penting mah soleh, nu soleh mah pasti tapi nu pinter minum tolak angin. Aslina saya kan LP suka miskin datang nu palinter unggongan teu soleh jadi di penjara. Mending soleh mah diwarisi ku Allah ya Allah waduh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin gitunya nah salat nya aya kitab Riyadus Sholihin sok rek cicing di mana wae ge asal soleh dulur kabeh abdi ka Kalimantan disambut ke orang Dayak jadi Rasul mah teu boga musuh urusan batur ngamusuhan kumaha si eta we da teu udunan Rasul mah ke salat di tai ontaan ngalawan teu lain teu wani mun musuh sakali paeh dakwah itu mengajak bukan mengejek merangkul bukan memukul menyayangi bukan menyaingi, mencinta bukan mencela, mendaki bukan mendengki, menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Konon katanya orang Sunda di Bali itu hampir 20 ribuan lebih ya tercecer, luar biasa ya teh. Berarti kaum muhajirin sing sopan ka kaum ansor tong kiih di mana wae ya mah kiih teh dijieun tulisan Epi Effendi dan menu geus mah geus. Apunten Ustaz, mikna kirang caket. Oh ya siap atuh. Nya poho deui we aing. Pak aing eta habun rek kamarana ieu. Nepi ka ngedul ka masjid teh kunaon ya teh? Aing ngaku cinta ka Rasul, alus. Tapi Rasulna ngaku teh urang umatna. Sakali deui. Eunang ngaku umat Rasul mah tapi ulah bertepuk sebelah tangan Rasul ridho itu di aku urang umatna amalana teu sarua subuh tunuh duhur ripuh asar hoream magrib pabelit jeung dunia terbalik tiris isya hareudang tahajud pagujud jeung selimut hayang asup surga apal kasus Adam baheulana di mana di surga nah diusir ka dunia ngalanggar sabaraha pelanggaran sapelanggaran urang hayang asup ka surga anakna incuna seberapa pelanggaran naon boga orang nyero boga kawauhan halo seuseuh ta beungeut alah paingan gejed doana siga teh diijabah atuh da ngapuhung da iman malin pengakuan tasdikun biqalbi ngabenerkeun ku hate iqrarun bilisan Allahumma sholli ala Muhammad ngaku rasul teh utusan Allah tapi perilaku eta wa amalun bil arkan aya aturana ka WC nu kencah heula ka masjid nu katuh heula teh eta fungsi Rasul diutus teh nyontohan nu karitu supaya hirup tertib teu boga musuh damai aman selamat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum Islam madina hari ini telah kusempurnakan agamamu dan telah kucukupkan nikmatku bagimu dan telah kurelakan Islam jadi agamaku disambut teh kurang teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah wa dzakarallahu katsira man amana billah wal yaumil akhir syarat iman ka Allah jeung ka akhir teh kudu daek nuturkeun Rasul sok pelajari sunah-sunahna nah silaturahmi teh di antara nu dipesankeun ku Nabi bagian tina sunnah kahirupan afsus salam sebarkan salam kemanapun dimanapun sedang apapun entrep di mana wae tong motong kendahan siga nyiruan lebah entrep di mana wae teu motong kendahan nyedotna nu amis-amis ngisingna wae madu bapak-bapak wani ngalawan ribuan nyiruan untuk mendapatkan madu tapi bapak-bapak teu wanieun mawa madu ka imah teu sabab sieun
Mending lawan nyiruan jeung lawan ibu-ibu mah. Mantak tong bebeja ria rek kituan mah. Cumpling we. Da ka perizinan ge eueuh izin poligami mah. Sok ka perizinan setempat. Ka pelayanan satu atap. Eueuh. Da memang teu kudu izin. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Jawab atuh lain jumaahan. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Nya geus tong izin mun kapanggih minta maaf. Ai meja sukuna sabriji ya bisa nangtung. Mun rumah tangga yang nangtungnya kudu bisa opat. Daripada hiji pasea wae, ibu-ibu bakal mati dihanap. Bae we da tudunan atuh. Ustaz Epi teh teu kasep ngan payu. Beda jeung orang Sunda di Bali, GGM ganteng-ganteng mubazir. Rek kitu wae emang. Oh buruh disunatan nya ngeunah nyunah mah nyusun ngeunah sunnah disusun supaya merenah tuk manina genah betah dina ibadah berat-berat dina maksiat keun we batur ngewan da hijrah mah berat atuh ana DKM baheula diskotik karaoke masas entak ka Bali teh asa reunian aduh tapi ku hidayah mah jadi deket ka masjid tong ngarasa bisa, tong sombong, tong gede hulu bising tasup helm. Aya di masjid teh ku saha teh ku Allah. Dibere hidayah, dilembutkeun hate, diberesieun kanu maot kudu babakalan jiga uje. Baong baheulana. Fatajawwadu, tapi berbekal fa inna khairi jadi taqwa katakwaan kurasa sieun ka Allah, maka hijrah. My hijrah, my adventure. Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang aku ada di atas sajadah. Kalau dulu aku maksiat, sekarang aku taubat. Kalau dulu aku bejat, sekarang aku taat. Kalau dulu rasanya kalau lihat akhwat takwat pengen berikan mereka coklat. Tapi sekarang bukan, akunya sudah syariat. Siapapun akhwat yang memikat asal jangan lebih dari 4, tidak ku beri dia coklat, tapi ku beri dia seperangkat alat sholat. Nah, ulama jinah. Aslina cuman kan ngaran ibadah mana nu hampang ka masjid make gamis disebut karung lempang kamana budak penaik mah make baju pamajikan salah make kopea disebut lurah dikupluk disebut tukang pila di Nuna TV make baju ieu disebut ahoker terus orang kudu make baju renang muslim. Maka lelah karena tidak lillah, mengeluh karena tidak mengallah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Coba mulai mengikuti Rasul. Mun barang gawe inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ah bae batur rek ngomong naon ge. Urang mah gawena karena Allah dititak wa Allah wa bidzalika umirtu. Mantak sama make kupluk ame teu loba dedengean. Sok geura mun nyandung hayang aman make kupluk. Carekan kuno kolot jempling, carekan kuno ngora jempling, daing na torek. Tete nya anu kaalaman mah nya nyandung teh pertama ribut nanti pertama 3 bulan. Kaditu nama insyaallah istiqomah we pasea. Piring pepes ukur salomari pertama mah kaditu mah teu pepes deui diganti ku piring plastik. Masakna tong bebeja. Tong termasuk orang yang sesat, balik teh kadinya deui, muter we. Coba memboga opat mah sapoe di dieu supaya sehat kana awakna ge. Ka ibu-ibuna ge nyehatkeun. Nyeuseuh teh ku teguh sorangan, nu hiji nyeuseuh, nu hiji ngabilas, nu hiji moekeun, nu hiji istrika, harampang teh. Nu berat mah ikhlasna. Matak bu, nu dihandap ya ibu-ibu ame harampang sok tuturkeun la ilaha illallah. Namun deket ditanya ibu-ibu ya, bu Aisyah laki milik rezeki bu, rezekinya mau rezeki sedekahkeun atuh. Ngeunah nyunah mah nyusun ngeunah nyunah ka Rasul. La ilaha illallah Al-Qur'an Muhammad Rasulullah as-sunnah.
sah tak jadi Islam. Kami yang ngaji tapi prak-prakana jauh tinu diaji cek MC tadi cacakan Quran teh teka harti tapi ngeunah aya dibaca geunang-ngeunaheun mah. Ta Rasul teh jelema nu pangeunah-ngeunana teu boga musuh tapi aya nu ngamusuhan. Mentak sanggup teu tina peringatan hari besar lahirnya Nabi ayeuna akhlak rubah nanya kanu ngewa mere kanu koret sanggup teu? Rasul reka masjid di Ciduhan Malik nyeduhan teu? Tapi tempo-tempo anu nyeduhana gering, pertanyaannya adalah siapa yang paling dulu menengok orang yang meludahi itu? Cik di Bali bisa tuh gitu orang Sundanya di Bali. Sekali deui. Rasul tiap mereka masjid dalam satu kisah di riwayat hadis diludahi orang Yahudi, ngapoe cerot. Tapi teu dibales lain teu boga ciduh, enggak penting. Tapi pas nu nyeduhana gering, sana pertama ngalongok. Rasul coba mun harita Nabi na Ustad Epi ciduhan pertama langsung mencorong jangkung gede ngerehan poe kadua ciduhan di moal kanebo poe katilu ngadenge nu nyeduhan gering dilongok jiga Rasul ditanya moal ditanya minimal ditanya lah teh nyeduhan kan jangkung badag kunaon teh nyeduhan beak ciduhna butuh ciduh sabaraha tangki kunaon awak panas gering mangga mamam aya mau anu asup Islam ku Rasul mah didoakeun dilongok diusapan sampai manehna asup Islam tak eta dakwah teh merangkul bukan memukul mengajak bukan mengejek sanggup teu bamus Sunda ieu daerah geus dikuasai 20.000 tapi tujuanna rek dakwah sahade-hadena pagawean dakwah kenapa saya banting setir je dakwah ngeunah buruhna surga hijrah buruhna surga kamu mana jadi dulur ke Arab gratis tiap bulan doa si mamah dia mempengaruhi ridollah piridol walidain teh si mamah ngutuk orang jadi ustad mamah doakeunnya tapi sing jadi ustad gebeg budak baong doakeun jadi ustad mah nanti ngadoakeun Epi jadi presiden begang saya jadi presiden mah geus we jadi ustad Ustad mah mau meuli geura baju ge. Abdi ti goblok nepi ka sapatu kabeh merek Jajakaloh. Pamerek kabeh Pak Haji. All endorse, cowok ambassadors. Ya aslina bener kudu deket jeung Allah, ceuk Allah ibumu. Teh nu dipesankeun ku Nabi mah mau nyaritakeun indung ceurik da yatim atuh Nabi mah. Tapi nu boga indung cari leupeung. Ka tempat nu sangat punten kanu ngageugeuh di dieu. Airek init hijrah ke Bali terbebeja ke indung sok tapakuran geura bab indung Nabi paling menekankan bab ini kamu mau ikut jihad masih punya ibu urus saja ibu artinya keutamaannya luar biasa karena ibu malaikat tak bersayap yang ada sekitar kita Desember we jiga nu arenya hari ibu maruli kuota nyeun status I love you mom aku cinta padamu mah nya cek mamah teh mom you are my everything mah kau segalanya ku pret cek si mamah teh no mah kau segalanya ku nya segalana ku mama nyeuseut ku mama nyaitan popoean ku mama miape budak ka mama mun rek ka arondangan nya segalanya mamah mah rek kitu wae aing ngaku umat Nabi epi ka kolot tuh hormat rek sukses kumaha awas cicing di Bali bisa berkah bisa mudah rezeki teh kolot mah teu pernah eureun ngadoakeun di Bandung di mana-mana ya Allah sing hurip sing hirup budak abdi Rabbi habli minas solihin tadi dibaca doana Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min durriyyati tadi ayat ya Allah anak abdi sing jadi ahli salat sing jadi ahli masjid kacai jadi salwi kadarat jadi saloga kacai daek susuci kadarat daek salat jeung lalaki mah kudu salatnya di masjid ulah udunan kana aduk kana kesik kana arloji kana jam paheula-heula keur masjid geus siana pambung-bung naon merana tuh masjid jeung pasaran paheula-heula udunan ti abdi beusina ti abdi papana ku abdi ngelasna teu kudu mayar pas isukan launching dibawa ke masjid cek DKM sanu kamari pangadena udunana ye keranda ye tah kahormatan bilih bade ngararisan kan pambung-bung ieu masjid 3 lantai cik saya mah yakin ke subuh bakal pinuh ieu masjid. Teu cekap ku amin datangan. Amin unggul mah anggar we eta deui.
Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini? Halo? Ke masjid mang the real man go to masjid. Pernah tuh muludan ya Nabi diutus tuluy Nabi pernah sholat wajibna di imah cik mentas riwayat doib ge bae sholat sunnah di imah duha tahajud wajib maka masjid. Bu lamun boga salaki sholatna di masjid di imah kene pada deket ke masjid bare mau kena bu berarti dia cowok soleha. Kenaon ieu nyen masjid 3 lantai. Coba ukur pinuh ku jumaahan mah berarti Islam festival seminggu sekali we. Bali mah katang rada kuat aura spiritualna ya ngaji wae pinuh ki hareudang di Bandung mah ya aliran anyar Pak aliran salat duha make kunut tapi tong jadi fitnah tanya kunaon sia salat duha make kunut nah salat subuh kaberangan eta rada leuheung keneh eta mah aya deui anu salat Daud kamari salat ayeuna henteu aya deui nu kitu nya salat Daud ulah aya di Bali mah nya matak abdi mah dirawuh di pangku naon tujuanna supaya nyunah ka Nabi ulah muludan tiap tahun tapi efekna melidan ngedua matak budak pang dibawa ke masjid nu meta cina murota nu burger kieu cina tartil nu preman cina beriman Bandung sudah 1 juta anak muda kembali ke masjid. Allahu Akbar. Dengan dakwah yang sederhana budak pang cina pengajian kan pang mah tuh gayana ge unik lancung celana merecet tato rimbil culi bolong rantai ngambai nya gawe ngelem cek polisi eta kriminal mutlak lain tabayun verifikasi kunaon eta ngelem teu kabeli oke jelly drink beres sanggup padang dialungkeun Pak moal mungkin di eundeungeunna mah da teuas berarti orang tuh kudu memberi solusi jangan mencari sensasi akhirnya kan leuleus satena kenging teh ameng ka bumi ulin mana teu make kuota curang adeuk ngilu ayeuna kenging gitu engko bieu hayang ulin tapi diajak embung ka mana heula ka mana we atuh bayar ka mana heula teu naon lah Robin mah kumaha Batman we cenah ai imah abi kan 3 lantai kieu lantai pertama masjid lantai kedua madrasah lantai handap imah parkiran di luhur da sajajar jeung jalan nya kan dina tebing imah nalin beunghar na gawir 3 lantai kan di Bali gaya tanah lotnya pas mobil parkir hareupeun masjid kumaha komen pertama barudak jalan nih mau ke masjid anjing masjid cenah caing teh masjid Baitus Syukur lain masjid Al Anjing dibawa ke masjid cenah rek dirupiah we dikeruk make uyah caing lain kitu man kan tadi hayang ngilu dibawa riweuh mane mah ganti baju tah geus bau kan sama loba baju urut tapi aralus keneh ganti baju geus bau terus mandi gerejug tuh aya cihaneut aya kopi sok teu naon sok monok betang atungeuna wifi ngaberebet masjid abi make wifi Pak ame baretah barudak teh di masjid minimal keur internet ngong adan mah nya teu maturan salat aya wifi itu cara proses aya dispenser aya galon aya mie naon we bar sales kitu baretah nungguan bari ngitung bonteng ngong adan mah nya teu maturan karena dalam Islam 1 + 1 bukan 2 tapi 27 na salat mah kan salat berjamaah mah aya batu 4 saf 5 saf jadi pinuh sekali kajian bukan tablik akbar 5.000 6.000 orang masjid ngaleutikan juara teh jadi sederhana Rasul mah rahmatan lil alamin tong ditingali latar belakang komo ningali Bali tadi pas datang Masya Allah wudu nage 3 kali urang di sini kamera nggak kuat lambaikan tangan uji nyali dakwah ka Bali mah atuh karek datang ti bandara geus edeuk moal gani ngareupeun kuteu sare ayeuna alah Quran ge hafal sabarajud leungit bieu mah keur salat wal asri pabeulit jeung matini pecah konsentrasi gagal fokus ingat wae ka nu laleumpang Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun
ai aranjeun mah geus lila di dieu meureun biasa we ningali nu kitu teh ustad mah uji nyali atuh sampai atahiyat ge ngalamun atuh atahiyatulillah shalawatu wassalamu assalamualaikum syukur la ilaha illallah syukur Muhammad rasulullah hayalah shalah ya falah jadi komat coy nya matak Allahu Akbar jaga wudu di Bali mah geus jadikan Bali kota berwudu baru keleukan ditingali dosa teu ditingali kaciri beuntak karasa peureum kadeuleu akhirna peureum beuntak etana komen IG Ustaz sing kuat cenah ka Bali mah insyaallah nya teu kuat urang itu nu kuat tapi insyaallah Ustaz Debi geus moal digoda setan komo di Bali mah setan ge ngitung ngagoda urang mah ngagoda si eta lebar tanaga teu digoda ge hidang maka fa idza quri'al Qur'an fasta'id billahi minasyaitonir rajim rek ngaji wae Quran kudu taun komo rek ngamalkeun hasil ngaji betul tidak maka saya salut ke Bamu Sunda yang ada di Bali jagoan kuatan nya asli narek guguru kumaha eta bisa kuat kieu di Bali kayak ngobrolnya umat bere jurusna orang kudu make kolor besi di dieu Allahu Akbar tapi dah tetap Bali nu Allah jangan mencerca kegelapan karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap betul aya alamat naon ieu urang diutus ka Bali nya titah ngaji jiga kieu aslina Rasul diutus ke Madinah teh haroream tapi ada tugas akhirnya Madinah hirup saya tadi di Instagram berdoa semoga satu ketika Bali menjadi kota hijrah amin menjadi kota hidayah amin menjadi kota seperti layaknya Madinah Al-Munawwarah baheula Madinah jahiliyah sumpingan ku Nabi kondusif jadi kota tujuan wisata rohani maka salut Bali ada kajian bikinlah kajian rutin Bali Lautan Kajian BLK gayanya entong di masjid wae di Kute tablik akbar wanian urang asal di amplop saya kemarin baru Pak jadi setiap saya ceramah di dalam saya kan di Bandung Mac Community kemarin Mac Day ada 6.500 motor berkumpul di Secapa Bandung ayo kan ke Bandung mah seorang perempuan Katolik wah tatona pino ngumudag rek naon ngumudag urang leuleumpangan jeung nu salib sangka misionaris yang asup Islam teh teu kuat Islam bukan urang bisi maot isuk motivasina lalaki bisnis lain pure we yang asup Islam stres duit loba pangabutuh eueuh cenah edan saeng teh sok atuh buru sahadat dah hidayah mah kan entak saya berdoa Allahumma ya Allah nawir qulubana cahayai hati setiap kami binuri hidayatika dimanapun kami berada dengan cahaya hidayahmu kama nawartal ardo sebagai engkau mencahayai bumi ini binuri samsika dengan cahaya mataharimu rata jadi tinggal di dunia nu mana rata aku panon poe mah abadan selama-lamanya maka kudu jadi jalan hidayah aya maksud pasti kunaon orang Sunda area di Bali pasti keur ngatreatment ulah kitu wae da Bali teh geuningan eksotik subhanallah surganya Indonesia kakopong orang luar mah nanyakeun Indonesia teh belah manana Bali cenah bakat ku Bali terkena beki terkenal deui ku aya orang Sunda di Bali ku sarolehna orang Sun omatnya mi hape kabeh nu Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lain nu urang maka sing deket jeung Allah dulu Allah lagi Allah terus lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu Allah ada masalah tiada cuk rek kamarana ge cekolot urang teh nu penting mah maneh bener karena kekuatan yang paling kuat di dunia bukan gunung bukan besi bukan api bukan angin bukan manusia bukan kematian tapi kebaikan maka Nabi masih disebut namanya padahal teu pernah hadir teu pernah panggih tapi begitu ketika kita bersalawat tersentuh hati yang panggih jeung Nabi tah ieu amalanana teh kumuludan jadi kaungkap Nabi diutus teh keur dituturkeun naonna prilakuna innama buistu li utami mama karimal akhlak tah eta puncak akidah mah akhlak nya mantak geus we nu geus mah
anu bom we ku kahadean aya runtah hiji cokot anu rek mentas bentaskeun tanya heula tapina ulah abang geus ngaji jeung Ustaz Epi pas tabiku khairat jong ngecos we kaluar ti Al Makmur teh aya turis teu ditanya heula jawab puntaskeun we jabang geus kolot di pangku puntaskeun lain nganuhunkeun nah teu bilang thank you sia teh aing karek beres mentas tanya heula rek mentas moal edek pangmentaskeun jadi amal soleh urang mah rusuh bangsa urang mah tergesa-gesa anu make Harley nanya anu make Harley teh kana mobil urang boga Harley teh oh belum sombong emang nu boga Harley maneh hungkul goreng sangka we kana mobil kadua kitu boga Harley teh cileupeungnya ceuk urang teh kana mobil katilu kitu jebret di hareup nabrak tangkal kabeh nu tilu mobil seri mantang tong lagi sanes lagi bade naroskeun di mana remna berarti Harley menanginya mah rek nanyakeun rem kan kecepatan tinggi nah sia teh goreng sangka wae nyebut sombong aya deui geng motor di Bandung mah sakan urut geng motor tong ditinggali leutikna cabakan mah gedean salut geng motor nyusul King nyusul Ninja 2,5 atuh sakitnya tuh di sini wah aing diudag di wah aya di pom bensin motorna keur distandarkeun keluar sia tong ngebut daerah aing ya sanes ngebut daripada enak motor berarti yang ngising karena Nabi Muhammad SAW memesankan kepada kita al-ajalatu minas syaiton ngaku umat Rasul matong tergesa-gesa dalam menyimpulkan bising itu nu bener tanya heula tabayyun fatabayyanu verifikasi kemari di Sumedang aya bus asup ka Cadas Pangeran tipiwan ngalaporkeun ada satu korban bis masuk ke jurang korbanna nganduaan karena terpeleset licinnya jalan dan arus mudik arus balik RCTI melaporkan korbannya satu bis cek tipiwan duaan cek RCTI habis ini mana anu bener tong lieur datangan ka Sumedang atuh ternyata dua-duana bener sabeusna ngaduaan keneh jeung supir nya jadi kumuludan ieu entong alergi ku perbeda karena perpecahan itu bukan dari perbedaan yang saya pelajari perbedaan mah jelema nu sarua sok dahar sarua geus parasmanan geus ngaji parasmanan ngisingna bareng teu tukang teh sarua ngisingna mah nya lahirna sarua jodona teh sarua kenapa alergi dengan perbedaan wah nu sarua justru beda itu indah maka saya simpulkan perbedaan itu bukan penyebab perpecahan mah bukan perbedaan pendapat tapi perbedaan pendapatan sia teh ceban urang goceng hitung heula atuh nya sok satu bersatu bersaudara lamun bali hayang hirup jeung hurip dina kahadean perkuat silaturahmi perkuat persatuan dulur sadapur sasumur sakasur salemur sagubernur dulur salam satu jalur nya ame di akhirat menang pangampuran nu maha gopur karena sagedeung deui kubur Dr. Os maot Olga Saputra wafat Jupe paeh Uje maot Susi si milikiti mati ayo urang iraha sabaraha deui giga kuota usia teh sabaraha deui tah sesa teh tomotah wae ngan ceuk nabi innamal amalu bil khawatim amal mah kumaha unjung kumaha tuntung tukang roti maot katabrak kereta api roti kadet roti pisang roti suuk roti kacang roti dagang roti ngalewat karya kereta api jebret katubruk lakinu mautakum la ilaha illallah kewajiban urang mun aya sakarat talkinkeun la ilaha illallah kumaha ngomongna kantur roti kacang da ngapoe atuh wiridna roti suuk roti kacang roti awas di Bali ngapoe ningali orat ngapoe ningali maksiat teu nanaon ngananaonan ngong adan ka masjid sugan we maot keur sujud maot keur ruku maot keur ngaji ngeunah ya maot keur kikituhan aduh tera ku Allah mah la ta'khudhu sinatu wala naum
nu jadi maksiat tina maksiat teh lain maksiatna saha nu dimaksiatanana nganggap Allah lolong atuh urang urang maksiat teh ayo urang keur maksiat Allah apaleun teh nah sieun kana ku RT ku RW ku binmas teu ku Allah mah teu sieun tah eta nu jadi kenyat jadi kendali jadi ngerem teh GPRS gaspol rem saeutik rek kitu wae kan pertanyaanna kitu rencanakan kehidupan rek kitu wae rencanakan kehidupan kitu kuatkan iman takwa uhwah wae walau alam ea pae sasagedeung deui tak jaga wudu di Bali mah aslina jadi lebar rek cunihin teh geus wudu urusan itu Noel mah nya bonus eta mah lah nu lama urang cunihin nya berat tapi kenapa kita diutus berkumpul di daerah yang kearifan lokalnya luar biasa senyum aja maka kata Nabi absus salam sebarkan salam jeung sasage assalamualaikum brother mereka orang di Arab teu bisa bahasa Arab ge pede we Syekh assalamualaikum waalaikumsalam min aina anta min Indonesia ila aina ihdinas siratal mustaqim akrab we aya masalah oh malah merekor mah mere parfum juga bieu dulur kabeh Syekh kul huwallahu ahad Allahu samad oh berarti dulur senyum perlihatkan Islam yang arif Islam yang akhlakul karimah Islam yang sopan assalamualaikum yang pentaskeun perlu itu bagaimana Bali terkenalnya teh syariahnya setuju absus salam wa atimu to'am tong pedit sok kali-kali bagi dahareun amen nu didaharku maranehna teh tina keikhlasan urang jadi hidayah maka sama ka budak pang bere dahar anu da raek salat ceuk pemerintahan Bandung mah tong dibere lah kena kitu deui lain mau apa tuker mun urangna ikhlas mah jadi jalan hidayah komo ka orang masjid mah mere dahareun jadi takbir jadi ruku jadi sujud paham ya jadi apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai yang eueun miskin gara-gara sedekah setiap detik berkah aslina unfik alaik saya terima kasih sudah diterima dikasih kumis dikurut kadon beak silet kumisna breng deui kadon beuki nganelan lain syakartum la aji tong pedit absus salam wa atimu ta'am wasilul arham silaturahmi we ka mana ge wasallu tanu pangberatna bilaili wan nasu niyam nangtung peting ngareng kenek hudang batur nyegrek kerek ti brasare nyenyak tidur kita bangun untuk tahajud lamun hayang sakelas jeung Rasul ke Rasul mah tahajud teh wajib ayo urang ngaku umat Rasul tahajud mung salat tara zakat asa dibangsat hayang ka surga naon boga orang jero boga kawauhan diusir sia ku nabina ge meunang ngaku umat Rasul tapi Rasulna ngaku teh urang umatna. Catatannya adalah hati-hati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Kullu nafsin da'iqatul maut. Kehidupan yang sesungguhnya adalah setelah kematian. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi, besok dipindahkan secara paksa ke perut bumi. Hari ini makan dari apa yang tumbuh di punggung bumi, besok menjadi makanan makhluk bumi. Mau tidak mau. Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Hijrah ke Bali bisa investasi, nyimpen duit materi di bank yang kita kehendaki ketika sakit butuh operasi, beli darah untuk transfusi ke PMI tapi bisa nggak beli nyawa. Bagaimanakah bila saatnya waktu terhenti tak kau sadari. Maka di mana bumi dipijak, di sana lagi dijunjung. Bumi akan menjadi saksi atas perbuatan kita. Maka bersilaturahmilah. Da panggih keur tawafnya jeung orang Majalaya hareupeun Ka'bah eta asa dulu repet ku hini satu. Kang di mana Majalaya? Panggih sa maktab. Urang di Bali panggih jeung orang Sunda. Tuh, hawana teh yang nraktir bakso 1000 ewang. Bakatku atoh. Aslina kabayang teh mun ke panggih di surga. Si ustad baheula ngaji. Haina bener tad baheulanya mun teu ngariung silih ingetan pentingna agama, pentingna Allah, pentingna wawuh jeung Rasul. Moal aya tempat seindah ieu ngaranna surga bari eueuh ibadah engke mah. Tadi dia pentingna silaturahmi teh. Silman koto aka, sambungkan yang terputus denganmu. Dan ini anjuran Nabi. La yadkhulul jannata, tidak akan menggapai kebahagiaan mendapat surga yang didambakan
qati'un, kalau engkau memutuskan naon? Yakni ikuti ar-rahim. Ieu tugas Bamus Sunda jeung AMS ieu, pembinana RK cenanya. Kayak ditah di RK ka dieu. Rek dibawa ke mana? Ieu gerakan. Ieu gerakan dakwah. Lain dahar di sawah dakwah teh. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid kan. Numbung nutup aurat kayak dibungkus ku boeh. Numbung ke masjid asa ngaku Islam di ke masjidkeun. Karunyangan DKM ge. Pada DKM punten ngiringan netepan jenazah. DKM apa sih mah tara salat. Nya ulah sok bae ulah teu saanting sakali seumur hidup. Langsung kita jadi imam bari ngagoler. Waduh. Tak imam salat jenazah mah nya jenazah itu sendiri mantap teu make ruku jeung sujud. Da imam lagi teu ruku jeung sujud. Itu hikmahnya. Maka Pak Aina tadhabur mereka marana ya. Untung aya acara PHBI ya. Jadi heueuh hirup teh keur maot. Hirup teh keur maot keur hirup. Orang ngadongeng, cing bener nggak jawab teh ya. Hirup teh keur maot keur hirup. Oh, dua pendapat ya. Keur hirup, keur maot, urang beresan dua nana. Mun hirup keur maot, domba ge dahar jukut keur maot, hayam dahar huut keur maot, maotna ukur bilatungan, pertanggungjawaban. Tapi mun urang dahar domba jeung hayam, kudu make doa, berarti hirup teh keur hirup, sok sanajan melampaui maot. Maka bikin hidup lebih hidup. Karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha hidup. Kalaupun harus mati itu jalan hidup. Maka yang mati itu hidup. Contoh jamur kuping hirupna tinu naon? Tinu hirup tinu paeh. Kan ibu-ibu gesok ngambek. Ini paeh wae. Kan paling membingungkan Hawa mah. Ya ibu-ibu aya pasal KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Embung dikerasan, tapi mun teu keras ngambeknya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Nah mengingkari kematian pada itu teh awal kehidupan asana eueuh diayakeun, dieuweuhkeun, diayakeun. Ieu tungtungna aya di kehidupan yang lain. Ada satu ayat, jangan kau menyangka orang yang mati di jalan Allah itu wafat. Mereka hidup, lebih mulia. Maka hirup teh keur hirup. Lain keur maot. Tamun hayam dahar huut, domba dahar jukut, eta keur maot. Da ukur bilatungan, lamun urang mah dahar hayam dahar domba keur hirup. Aya balitungan, paham ya? Misqala darratin dihitung. Maka perlu kajian seperti ini teh. Keur naon? Keur bekal hirup saenggeus maot. Nunyaangan kubur teh bacaan Quran, anu ngalegakeun kubur teh silaturahmi. Dua we heula. Kaseke panjang, jalan ka Pacet. Mari panjang-panjang sieun kaburu macet. Sampai main ditutup, ada pernyataan, ada pertanyaan. Silakan Pak MC, bila anu bade naros tiluan lah. Mumpung panggih obat rindu. Di luar tema atau di dalam tema boleh. Ya ya desip ya berdak hijrah di ya. Sok. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Di mana Kang? Di Asli Pangandaran. Asli Pangandaran. Tinggal di Sukawati. Sudah berapa lama di sini? Alhamdulillah jalan 3 tahun. Sudah menikah? Belum. Nah. Rek itu wae. Buruh di sunatan. Sok atuh rek nanya naon? Di Pangandaran enggak dia ngojay? Dok, mau nanya apa namanya? Kata Ustaz kan tadi di sini termasuknya banyak maksiat-maksiat itu. Ukuran saya ya. Nah, Ngerasa nggak? Saya baru belajar hijrah. Jadi kiat-kiat cara menjaga pandangan itu bagaimana? Sama satu lagi doakan untuk para jomblo supaya cepat menikah. Siap. Amin. Kumaha cicing di nu suasana kieu urang geus hijrah ya, biar hijrahnya istiqomah begitu ya. Ingat mati, jaga wudu, tundukkan pandangan. Da bingung atuh di Bali mah, urang sare di lantai 5, tunduk anger di handap aya. Bukan itu yang pandangan hati. Make agama. Sakali mah teu naon, muka 2 kali maksiat, maka sakali dilakeun. Seseleket wae.
Allahumma inni a'udzubika min nafsil la tasba. Rasul berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Buka lingkungan, gabung jeung bamus. Sering adain pengajian. Jam terbangnya dipadatkan untuk baca Quran. Kalau tidak bisa semua, sebagian. Life is a process. Process for progress, don't protest. Oh, ujug-ujug langsung jadi malaikat. Mau proses mah. Cuman konsepnya tahu nggak? Ini ada pelajaran. Kita pakai ali emas, cincin. Ker omeh lagra kan WC. Emas lain. Sekali deh. Kita pakai cincin emas, lagi cebok ke bawah air, lagra kan WC bersatu dengan kotoran kita. Emas lain. Rek sakumaha bali keadaana bermental emas. Beriman itu tidak terikat ruang dan waktu. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Cuman ikhtiar untuk istiqomahnya bergabung di paguyuban. Anu saprekuensi. Aku pengen sih ngaji kayak gini. Makanya saya diundang ke sini berarti satu frekuensi. Nya, ente dugem ka dia teh kadon di masjid. Nya. Kok Allah diamina, dipisahna. Ya, sagunuk-sagunuk. Maka kalau memutarkan ikan di satu ember, aya jair, aya gurame, aya lukmas, putarkeun sing tarik, jair jeung jair, gurame jeung jair, emas jeung emas. Putaran bumi ini menuju akhir. Ya, kumaha milih lingkungan, maka kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu fitrah. Pak abawahu, kecuali lingkungannya. Nah, ini bersyukur di Bali ada peduli kajian. Saya berharap kalau di Bandung sudah pengajian biasa saja 6.000, 5.000 Pak, sudah tidak ada masjid yang sanggup menampung karena seminggu itu 3 kali kajian. Ustaz Hanan, Ustaz Rahman, saya kemarin hujan-hujan dia bergeming baru dapet. Nah, siapa yang mau jadi pelopor? Jangan jadi pelopor di Bali. Kali-kali buka di lapangan terbuka. Sok sing wani minimal dipelopori oleh Bamus Sunda. Ini kebaikan, pastabikul khairat. Nah, kan ayatnya kebaikan yang tidak terorganisir itu akan dikalahkan sama kejahatan yang terorganisir, tapi dengan cara yang cantik, tidak menghakimi, mengilhami. Ya, diduetkeun atau bawa misalnya nanti grup nasid seperti ada teman saya Ray Nainbol kan sudah hijrah, Yuki Pasben, berbagilah talk show diskusi bari akustik di harapan kute. Itu bakal banyak nuka bandring. Itu pola sebetulnya mah. Jadi gimana tip and trick buat istiqomah? Nya orang weh sing yakin ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Stay on the track, keep istiqomah. Ya, setuju tidak? Sip, doakeun nu kadua sing geura menang jodoh. Tapi biasanya mun ngajina karena Allah sok menang oleh. Contoh, saya ngaji karena Allah, insya Allah. Saya minta cai itu, saya minta konsumsi itu sudah disediakan ku Allah. Mun karena Allah mah menang oleh, jika keur macul mangih belut cokotong. Ayeuna pesimis Anda dengan jodoh. Saya tanya, Anda kesininya karena Allah? Karena Allah, insya Allah bakal menang oleh. Keur ngaji mangih opieun, opi tong. Oh, keur ngaji mangih jodoh cokotong. Tanya heula bogoheun teh main cokot wae. Karena cuka cokot teh beuki pisan. Kumaha mun pamajikan batur? Tenang. Bangsa kita hancur karena kerusuhan. Tong rusuh teh. Ngadoa nih, hanya doa yang berubah takdir. Ya Allah, hadirkan untukku jodoh dari sisi pilihanmu. Nih, saya ngomong gitu gitu. Hey Allah, bisa tuh mere langsung. Allah jebut tuh bisa. Berarti yang Allah lumpuh. Allah bisa nggak ngasih langsung? Jawab dari mana? Ngobrol atau dari angkot? Allah bisa tuh mere langsung? Cuman Anda pantas nggak diberi langsung? Tak eta masalahnya, maka pantaskan diri. Seseh banget, jaga wudhu. Right? Sip, oke, next Pak MC. Oke, tok, nu mana lah kuma Pak MC. Tuh nu kotak-kotak, tuh nu deket lampu. Sok, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Rizky di Cililin. Cililin nggak dia nih. Majid. Nya apa? Dia ngomongnya cepel. Coki rek naon ki dari Rizky mah ya di Bali atuh nya. Sekawin can. Teu naon ulah mah di luar angkasa. Sok, yang penting dari dalam perasaan. Rek naon ki? Pak Ustaz, kalau mahar
di nama surat itu ada hukumnya. Mahar surat naon ya? Quran. Soalnya surat tanah. Terus mahar naon? Mahar nikah. Kawin, mas kawin. Mas kawin. Nah mahar teh lain keur nikah unggul. Cing jelas aing ngomong. Kan liu dihirohu kudu idhar. Bagaimana mahar nikah ditambah surat? Ya teu naon, tapi teu naonan. Berarti itu bonusna. Dari urang mah istilah unggul atuh. Saya nikah kepada si anu dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar kompan, gerate nyambungnya. Oh dibayar kompan atuh ya teh. Seperangkat alat sholat mah jeung masjidna. Orang seperangkat alat sholat teh sajadah we jeung mukena, jeung masjidna jeung tempat wuduna. Saya banyak teman hafid justru maharnya teh ku bacaan Quran. Malah teu make duit, teu boga duit, bogana bacaan Quran, berkah. Boleh, sabaraha juz rek dibikeunna. Nya surat naon? Nya asal perempuanna ridho komo dipentang. Kemarin saya lucu tuh di Tasik. Ustaz, ada niat ta'adud nggak? Maksudnya ibu boga anak cenah parawan keneh geulis. Baelah maharna ku Ar-Rahman we. Saya nolak karena teu apa Ar-Rahman. Ayo kudu jujurnya, ulah mah ngapakeun Ar-Rahman keur eta. Mbak, karena Allah. Oleh karena atau karena oleh-oleh? Barang siapa Allah tujuannya. Kalau diminta ya ladangan. Tapi jangan berbuat satu namanya hijrah. Innamal amalu binniyat. Amal tergantung niat. Fa in kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, lamun hijrahna ka Bali ti Bandung karena dunia bakal menang dunia, tapi itu menang Allah. Awi imra'atin atau karena perempuan yang dinikahinya. Ieu maca Quran teh keur mahar karena Allah. Dari penta Ustaz ladangan, tambul tong disanguan. Ya, itu jadi boleh. Ya, oke. Next satu lagi. Sok kumaha MC we lah. Kurang ya janggotan. Sok asa teu di Bali ieu mah. Kumaha? Sok opatan lah. Payahan we urangnya. Sok mang buru keburu imsak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Dinar asal di Tasik. Asli namun film Leonardo mah Titanic ieu mah ti Tasik. Sok kumaha mah? Aya deui orang Tasik. Ngalider jauh. Di luar rumah. Sok bae. Kan cenah lamun budak rada bamor wae di detik mungkin gede bamor wae kudu sugan bisi wae tidak can dia nikahan. Oh ya. Nah, pertanyaan Abi, pernah aing ngadamu lamun akekah tegah umbe cenah teh ibu sapi. Apakah benar seperti itu atau kumaha gitu? Ai akekah mah ku domba. Oh, zaman Nabi akekah ku sapi. Nabi lain teu boga duit, parentahna ku domba. Nah, nembak akekah rada dilegaan. Hadis akekah mah nu sahih. Kullu gulamin rahinatun murtahinun dua redaksina teh. Bi aqiqatihi yauma sab'ihi wa yukhlaqu wa yusamma. Kalau anak lahir tergadai tebus ku akekah di hari ke-7. Aing ngaran ngagade mah ya tanggal tebus atuh. Aing geus lewat hari 7 mah rek mencit mah ya pek we ngan ulah hayang disebut akekah mencit biasa we. Seperti kurban menang teu sameme salat Id mencitna. Cok sahar doma-doma aing surak sarek menangan ulah hayang disebut kurban. Tah eta ibadah teh terikat ruang dan waktu. Rek mencit mah mencit we ulah udunan tuh nyareknya sia teh aing mah domana 100 kan stres duit loba pangabutuh eueuh nya. Tah ayeuna bab akekah mah batasannya 7 hari. Nges 7 hari karek aya rezeki, ka 14 hari pencit we ngalain akekah, sedekah biasa we. Tong sok teu seleket. Aya di Bandung mah rek kurban pabelit jeung akekah. Sad nitip cenah. Kela ini nitip naon kurban atuh sad. Sad tapi aya masalah si mamah teh nu ngalahirkeun urang. Bejana ceuk nini urang si mamah teh can diakekahan. Ayeuna si mamahna di mana geus maot. Nu maot di akekahan. Akekah mah keur nu hirup jeung keur budak lain keur kolot. Ieu aya loba budak ngakekahan kolot tibaralik deui wae. Punten ini hukum.
akekah mah keur budak orok kewajiban kolot sunah muakad hari ke-7 lamun eueuh domana nya cukuran-cukuran sapaket atuh imah doma can aya budak teh gondrong we. Mun eta budak can dicukuran can aya domba nu marengan alah. Tapi ka budakna jiga domba alah. Terus timbang buukna bikeun sedekahkeun. Jadi mun terus bere ngaran nu alus eta etika dina akikah secara sunnah tah. Oh kaitan jeung baong jeung henteu. Imah sunnah ai akikah keur budak keur kolot. Salah deui wae. Contoh, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Mulk ayat 2. Diciptakan kehidupan dan kematian teh ujian bagi yang hidup. Kehidupan kelahiran ari akikah keur kolot keur budak. Keur kolot pahalana mah budak mah nya kitu we melong. Mun urang konversi, mun urang aya nu maot lembur tetangga di mandian, di kafani, disolatkan, dikuburkan, keur nu maot keur nu hirup pahalana. Nu maot mah teu di mandian ge mau protes. Ngan nu bau nu hirup, sing bener mikir teh. Nah, jadi eueuh kaitan akikah jeung teu akikah kana karakter budak jadi bau. Lain eta ieu mah perintah sunnah bab maulid. Nabi diutus nyontohana kitu. Keur nyolehkeun kolotna supaya budak bertauhid. Gitu, paham ya? Tiran na koneng gede, pikiran dan segala gede. Sok hiji deui. Tablah dia atau berimang ya si Asmaul Husna ya. Halus kaosna euy. Berasa bola tuh di kaler wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mau bertanya Ustaz? Siap. Dari mana Mas? Dari Kerawang. Kerawang, oke. Luar biasa. Udah berapa lama di sini? Insyaallah udah 17 tahun. 17 tahun, udah berkeluarga. Kelihatan wajahnya laku. Siap Mas, mau bertanya apa Mas? Di luar tema Ustaz. Nggak apa-apa. Suatu ketika saya ngobrol dengan teman-teman, ada teman yang satu mungkin dia lebih tahu daripada kami dan atau saya. Dia bertanya dan mengabarkan ke saya bahwa ada imam selain saya tahunya imam itu cuma 4 madhab itu kan. Madhab. Madhab itu kan cuma 4. Ya. Terus dia bilang ada imam yang ke-12 kata dia. Saya kan nggak ngerti kan. Ada imam ke-12 nanti dia yang akan menyambung semuanya itu imam itu akan berujung pada imam 12 itu. Yang saya tanyakan siapa imam 12 itu dan risalah apa yang dia akan bawakan kepada dunia ini. Cuma gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuing atuh Mas, teu nyaho Mas. Ngadengin ke kakarak ayeuna. Dari mana informasi itu? Oh, yang nggak jangan memang si temannya jangan. Di mana eta imam 12? Kata muncul deh imam 13 Mas. Muncul deh imam 14. Mentak saya ngajawabna simpah teu nyaho. Da madhab mah ngan opat. Aya nu maksudna imam madhab imam naon ya? Mun imam salat leuwih loba. Aya imam bonyonya dan lain sebagainya. Yang Anda maksud itu imam naon ya? Itu seperti ya Imam Mahdi mungkin itu. Saya baru dengar imam 12 itu. Imam 12 tadi yang akan saya bertanya-tanya siapa sih akan tanya, makanya saya sepakat ini Ustaz ini yang akan saya tanya. Ya, saya jawab Mas. Dalam masalah hukum bertanya itu ke pelakunya, jangan ke yang nggak melakukan. Al-muslim yatlubu dalil. Bertanya sesuatu itu kepada si pelakunya. Dan nanya ke lain pelaku nama percuma. Soalnya istilahnya saya tanya itu dia malas lemes saya. Dengekeun. Si Mas eta wae nu mau beritana kulu Mas kelemes. Saya mah daripada kulu Mas kelemes mending kulimis. Mas urusan teu wawuh Rek 12, rek 13 dahar mah mayar. Sudah Mas, kalau Mas ragu ngalirkeun tinggalkeun. Nabi mah simpel, dak mayuri buka ilama la yuri buka. Datangi yang lebih pasti, tinggalkan yang Isribu Islam di Indonesia teh
aya imam itu, imam ieu, aliran itu, aliran ieu. Saya muncul viral di, langsung ngorake kupluk kabeh di Bandung. Aya aliran anyar kuplukinya. Madhab EPI nya. Alah. Setengeunaheun deui we. Rasulullah supaya madhab mah hiji dan opat ge ngindukna ka dieu. Saya baca kitab Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i, semua kembali kalau ada ucapan Rasul yang lebih benar, buang daripada apa yang sudah aku ucapkan, walaupun seperti benar. Karena mereka pun merujuknya ke ini, ke Rasulullah, ke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah eta jadi entong riweuh ku madhab. Nabi kan bab salat, kaifa nusolli ya Rasulullah? Cek Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usolli. Lihatlah aku bagaimana kamu melihat aku salat, sederhana. Pelajari kaifiat salat Nabi. Jadi para saya di Bandung nu hiji utek-utekan, nu hiji ngusap beungeut, nu utek-utekan nyerang kan ngusap beungeut. Mah bid'ah eta, ngesolat ngusap beungeut. Dan bid'ah bihan lieur ningali curug sia utek-utekan. Tah eta Mas, obak mah kitu. Lieur, geus nya Mas nya. Geus ah. 12 yang biji deui. Aya deui pertanyaan Mas leuwih ekstrim. Ustaz, kunaon cenah Nabi Muhammad diturunkeun di Mekah? Surang teh mau diturunkeun di Cikadut. Mana nanyakeun deui engke. Geus takdir Allah we nya. Saya mah ngajawab simpel-simpel we. Ustaz, kunaon cenah soang sorana betarik? Ulah dijawab beheungna panjang, da jarapah ge beheungna panjang. Orai beheung sawak-awaknya. Tapi bangkong nu bohongan sorana ge tarik. Nya geus takdir Allah. Tah, ngan saumur jadi ustaz, kakarek ngadenge imam 12. Salat naon imamna 12? Tiga mengbal. Geus gede Mas eta mah Mas. Mun bisa jelemanna panggihkeun. Terus ruqyah. Harewaskeun kana ceulina la ilaha illallah. Mete ngalilieur. Leuwih ti 12 imam mah. Nya, ya lieur sepenting ngaji hahaha salat subuh kaberangan. Sok ngadoa ameh Bali juara saya sekali semuanya sekali. Allahumma ya Allah nawwir qulubana cahayai hati setiap kami binuri dengan cahaya hidayatika petunjukmu kama sebagaimana nawartal ardo engkau cahayai bumi ini binuri dengan cahaya samsika mataharimu abadan selama-lamanya. Ya Allah, jadikan siapapun yang hadir di sini engkau lunasi hutang-hutangnya, engkau pertemukan jodoh-jodohnya, engkau hajikan dan umrohkan, engkau berikan rumah yang sakinah mawadah warahmah. Ya Allah, jadikan kota Bali yang sedang kami tinggali di sini menjadi kota hidayah, menjadi kota berhijrah, menjadi kota yang penuh rahmat dan barokah. Ya Allah, jadikan kami yang hadir malam ini menjadi bagian dari keagungan agamamu. Indahkan wajah kami, jadikan siapapun yang melihat kami jadi ingat kepadamu ya Allah. Ya Allah, makmurkan Masjid Al-Makmur ini dengan para pemakmur yang ikhlas, dengan para pemakmur yang soleh. Jadikan kami di sini satu, bersatu, bersaudara. Ya Allah, kuatkan silaturahmi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi barakatil umur Quran al-Fatihah.
Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Kecil situ meuli kopea sakitu we ah. Hiji deui. Tomat peuteui, tamat euy. Hiji deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi ngaja ceramahna teu dipanjang-panjang, ame dionang deui.